Bismillahirrahmanirrahim. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Wallahu a'lamu bimuradih. Wal Qur'ani demi Al-Qur'an, Al-Hakimi anu pinuh ku hikmah. Innaka sanyana anjeun wahai Muhammad lamina eta kalebetkeun sebagian al-mursalina tina pirang-pirang para utusan ala siratin eta netepan kana jalan atanapi agama Islam mustaqimin anu seperti jalan lurus. Huruf waw di awal kalimat ieu ngagaduhan fungsi sekaligus ngagaduhan makna anu agung. Ari fungsina nyaeta ngahopadkeun atanapi ngajerkeun isim setelahna disebutna waw huruf jar. Ari maknana nyaeta sebagai sumpah. Ari sumpah teh nyaeta pikeun nguatkeun perkara anu dianggap penting atawa dianggap agung dengan cara anu khusus. Sareng ari perkara anu digunakeun pikeun bersumpah eta kudu perkara anu agung sanajan hanya dianggap agung oleh anu bersumpah. Atau memang perkara anu dianggap sumpah teh memang agung secara hakikatna. Upami sumpah menggunakan perkara anu henteu dianggap agung atawa mulia, maka eta sumpah teh teu aya gunana sama sakali. Nah, dina ieu ayat Allah Subhanahu wa taala bersumpah ngagunakeun Al-Qur'an berarti menunjukkan bahwa Al-Qur'an teh dianggap agung, dianggap mulia ku Allah Subhanahu wa taala, dan Al-Qur'an memiliki keagungan secara hakikat sebab Al-Qur'an berisi kalam-kalam Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an anu dianggap sumpah ku Allah nyaeta Al-Qur'an anu ku urang tos diketahui sareng sok dibaca kudu sok maca mentara bae. Kata Al-Qur'an teh diambil tina kata qara'a anu maknana tala nyaeta bacaan. Ku sabab kitu Al-Qur'an teh lain pajangan lamari hungkul, lain pajangan dashboard mobil hungkul, tapi wajib dibaca, wajib ditadaburi atau direnungkeun tiap-tiap kalimatna supaya naon? Supaya urang paham kana firman-firman Allah anu aya dina Al-Qur'an. Sakumaha firman Allah dina surat Muhammad ayat 24, afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Wallahu a'lamu bimuradih. Afala yatadabbaruna, naha eta jalma-jalma teh henteu merenungkeun Al-Qur'ana kana Al-Qur'an, am ataukah ala qulubin dina hate eta jalma teh aqfaluha geus terkunci.
Dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada manusia untuk merenungkan Al-Qur'an dan memahaminya. Allah oge memperingatkeun ka urang kabehan supaya ulah berpaling tina Al-Qur'an. Nya kitu deui dina surat Shad Allah Subhanahu wa taala memerintahkan ka urang kabehan supaya mentadaburi, supaya merenungi kana Al-Qur'an. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Dina ieu ayat Allah Subhanahu wa taala begitu jelas menyampaikan ka urang sarerea bahwa Al-Qur'an anu dilungsurkeun ku Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh pinuh ku kaberkahan. Supaya naon? Al-Qur'an dilungsurkeun liyadabbaru ayatihi, supaya urang kabehan menghayati ayat-ayatna, waliyatadzakkara ulul albab, sareng jalma-jalma anu memiliki akal sehat bisa mendapatkan pelajaran dina Al-Qur'an. Numatak saur Syekh Hasan Al-Basri rahimahullahu taala, wallahi ma tadabburihi bihifdi hurufihi wa idhaati hududihi. Saur Syekh Hasan Al-Basri, demi Allah, bukanlah cara mengambil pelajaran dari Al-Qur'an itu dengan menghafalkan huruf-hurufnya saja, tetapi menyia-nyiakan batasan-batasan anu tos ditetapkeun ku Al-Qur'an. Ari huruf-hurufna diapalkeun, tapi ari perintah sareng laranganna teu dipedulikeun, eta salah, saur Syekh Hasan Al-Basri. Akan tetapi bukan berarti tidak boleh menghafal Al-Qur'an. Bagus, ngan anu lebih bagus deui nyaeta mentadaburina. Ngan ulah waka bangga lamun urang hafal Al-Qur'an. Oge ulah waka bangga ningali anak urang hafal Al-Qur'an. Hatta inna ahadahum layaqulu, sampai-sampai di antara kalian berkata, qara'tul Qur'ana kullahu, aku sudah membaca Al-Qur'an seluruhnya. Ma yura lahul Qur'anu fi khuluqin wala amalin. Akan tetapi dina dirina tidak ada ajaran Al-Qur'an yang disandangnya, baik pada akhlaknya ataupun pada amal perbuatanana. Jadi anu lebih utama, anu paling utama adalah menghayati Al-Qur'an supaya orang bisa mengamalkan kana eta Al-Qur'an. Etalah numutkeun pendapat Syekh Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Kata Al-Qur'an oge diambil tina akar kata qura, anu maknana nyaeta jam'un, artina kumpulan. Matak timbul we aya bahasa Korea, maknana kampung atawa kota, nyaeta tempat berkumpulna jalma-jalma. Nya kitu deui Al-Qur'an ketika diambil tina kata qura, maknana kumpulan. Margi Al-Qur'an teh mangrupikeun firman-firman Allah, kemudian eta kalamullah teh ditulis terus dikumpulkeun dina sebuah buku, disebutlah mushaf atawa anu terkenal dengan Qur'an. Dina mushaf Al-Qur'an teh etalah berisi kumpulan kalamullah sebagai pedoman hidup manusia, supaya manusia hirupna henteu tersesat. Metak etalah pentingna merenungkan Al-Qur'an supaya orang paham kana eusina, nu akhirna urang salamet hirup teh teu tersesat. Al-Qur'an anu dianggo sumpah ku Allah teh ngagaduhan sifat-sifat anu agung. Di antawisna sifat Al-Qur'an anu agung nyaeta Al-Hakim.
wal Qur'anil Hakim. Al-Hakim tidinya menunjukkan sifat Al-Qur'an jadi naat. Numutkeun sebagian ahli tafsir kalimat Al-Hakim teh ngagaduhan sababaraha makna. Di antawisna bisa bermakna muhkim, menetapkan, tiasa oge bermakna muhkam, akurat, kompak, tidak saling bertentangan. Dan Al-Hakim nyaeta anu memutuskan hukum secara adil. Sakumaha firman Allah dina surat An-Nisa ayat 58, fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul wallahu a'lamu bimuradih. Kemudian jika ada ranjen berbeda pendapat tentang sesuatu, maka kembalikanlah ia kepada Allah yakni Al-Quran dan Rasul yakni sunnah atau Nabi hadis. Nyakit deui Al-Quran memiliki sifat muhkim, margi Al-Quran menetapkan segala perkara dengan sempurna. Sakumaha firman Allah dina surat Al-An'am ayat 115, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Sareng parantos sampurna kalimat Rabb anjeun nyaeta Al-Qur'an sebagai kalimat anu benar sareng adil. Numutkeun Imam Qatadah anu dimaksud sidqan wa adlan ti dieu teh nyaeta sidqan fi ma qala wa adlan fi ma hakama. Allah Maha benar dengan segala firman-Na, sareng Allah Maha adil dengan segala keputusan-Na. Yaqulu sidqan fil akhbari wa adlan fit talabi. Sareng Allah Maha benar dalam menyampaikan pemberitaan-pemberitaan, sareng adil dalam tuntunanana. Fakullu ma akhbaru bihi fahaqqun. Maka setiap perkara yang diberitakan dalam Al-Quran adalah benar, la miryata fihi wala syakka. Tidak ada kebimbangan dan tidak ada keraguan sedikit pun dalam Al-Quran. Wa kullu ma amara bihi fahuwal adlu alladzi la adla siwa. Semua yang diperintahkan oleh Allah melalui Al-Quran adalah hal yang adil, yang tiada keadilan selain keadilan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma naha anhu fabatilun. Sareng semua perkara anu dilarang ku Allah subhanahu wa ta'ala, maka pasti eta perkara teh adalah batil. Fa innahu la yanha illa an mafsadat. Karena sesungguhnya tidaklah sekali-kali Allah melarang melainkan pasti dalam larangan eta ada mafsadat, aya kerusakan. Kemudian Al-Qur'an oge memiliki sifat anu agung nyaeta muhkam, akurat, kompak, tidak saling bertentangan. Sakumaha firman Allah dina surat An-Nisa ayat 82, afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Wallahu a'lamu bimuradih. Afala yatadabbarunal Qur'an. Nah sih ada ranjeun teh teu daraek mentadaburi Al-Qur'an. Walau kana sareng seandaina eta Al-Qur'an teh min indi ghairillahi, eta bukan ti Allah.
seandaina Al-Qur'an eta dibuat-buat ku sorangan, dijieun-jieun ku jelema seperti anu diaromongkeun ku sebagian kaum musyrikin jeung kaum munafikin anu bararodo dina hate-hate maranehanana, lawajadu pasti araranjeun bakal manggihan bihi dina eta Al-Qur'an ikhtilafan katsira, perbedaan anu sangat loba. Coba hayo pikirkeun ku araranjeun, renungi Al-Qur'an. Mun bener anjeun nyangka bahwa Al-Qur'an teh jijienan Nabi Muhammad atau jijienan manusia, pasti araranjeun bakal menemukan banyak perbedaan jeung pertentangan antara ayat satu dengan ayat anu lain. Kusabab Al-Qur'an asli eta mati Allah, maka pasti Al-Qur'an bebas tina pertentangan. Moal aya satu ayat pun anu berlainan atau anu bertentangan dengan ayat yang lainnya. Hal eta menunjukkan bahwa Al-Qur'an teh benar-benar ti Allah Subhanahu wa ta'ala, lain jijienan jelema. Innaka laminal mursalin. Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah dengan kitabnya nyaita Al-Qur'an untuk menguatkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah termasuk dari utusan-utusan Allah, dan sekaligus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penutup para nabi sareng para rasul alaihi wassalam. Ala siratim mustaqim. Al-muradu ari anu dimaksud minas sirati tina sirat nyaeta jalan teh dinul islami eta agama Islam, yakni maksud Allah dina ieu ayat ya Muhammadu innaka laminal mursalin, wahai Muhammad sanyana anjeun teh eta bener-bener termasuk utusan-utusan kaula, wa dinukal haqqu sareng ari agama anjeun eta agama anu hak anu bener. Mana agama anu hak teh? Wal islamu nyaeta agama Islam. Wal kufaru sedangkan ari jalma-jalma kafir ala dinin batilin eta netepan kana agama anu batil. Na'udzubillah min dalik. Alhamdulillah urang mah ditakdirkeun ku Allah tiasa memeluk agama Kangjeng Nabi nyaeta agama Islam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kegiatan ka urang sadayana sehingga urang biasa mempertahankan iman sareng Islam dugi ka akhir hayat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Numutkeun Syekh Utsaimin rahimahullahu ta'ala dina dialek bahasa orang Arab, ari sirat anggo sin atawa zirat anggo zai atawa sirat anggo sod, hartosna nyaeta jalan anu lempeng sareng lega luas sehingga tiasa menampung seueur jalmi. Maka teu diragukeun deui bahwa syariat anu dicandak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta mangrupikeun jalan anu lempeng, anu lurus sareng luas sehingga tiasa menampung setiap generasi umat dikawit anjeunna diutus dugi ka kiamat sareng moal mungkin aya anu merasa kesempitan. Nu matak syariat Islam mah henteu berat sabenerna mah, henteu sulit sabenerna mah. Kesulitan eta muncul di jalmina sorangan.
Bisa jadi lantaran eta jelema teh pemahamanna terbatas tentang syariat Islam, atanapi teu aya keseriusan dina mempelajari ilmu-ilmu agama, atanapi bisa jadi dina hatena eta si jalma aya perkara-perkara anu jadi penghalang sehingga hatena jadi poek teu tiasa ningali kana hak atanapi kebenaran. Oge hatena ngarasa sempit, ngarasa heurin menjalankan syariat Islam. Melaksanakan syariat Islam teh bukan berarti harus menolak Pancasila. Pan eta urang salat, zakat, puasa, nutupan aurat, eta ge pan urang menjalankan syariat Islam. Teu kudu berontak hayang ngarobah Pancasila segala rupa. Ieu bae, da Pancasila ge teu melarang urang salat, Pancasila ge tidak melarang urang puasa, geus sesuai eta oge jeung syariat Islam, tinggal urangna bae dae ngalaksanakeunana. Salat, zakat, puasa, jeung nutupan aurat jeung lainna. Atanapi tiasa wae aya jalmi anu saleresna mah semangat pikeun belajar agama teh, ngaji mah rajin, tolab mah rajin, memiliki kemampuan anu cukup, gaduh pemahaman anu kuat, gaduh sarana sareng ilmu anu mantep, tapi kumargi dina hatena aya dosa-dosa sehingga ngahalangan ti eta si jalma, sehingga teu daek ngajalankeun kana hak, teu daek ngajalankeun kana syariat Islam. Padahal Al-Qur'an sok dibaca, terjemahna oge ngarti, maksudna oge paham, tapi keukeuh bae teu daek ngajalankeun kana syariat Islam. Nah, saur Syekh Utsaimin, upami aya jelema kitu bisa jadi dina hatena eta si jalma teh aya dosa-dosa sehingga eta dosa teh ngahalangan antara dirina sareng hak. Kusabab kitu ketika urang sulit menjalankan syariat sareng terus berusaha mencari solusi supaya daek ngalaksanakeun kana syariat agama, tong jauh-jauh heulaana. Urang teh hese arek salat teh, hese arek make kerudung teh, padahal hate mah hayang sabenerna mah. Nah, maka saur Syekh Utsaimin lamun ketika merasakan seperti kitu, urang kudu ngalobakeun maca istighfar. Sabab maca istighfar teh bakal ngahapus dosa-dosa. Di mana dosa-dosa urang tos diampuni, hatena bakal caang, bakal cahayaan, sehingga bisa ningali kana hak sareng daek ngajalankeun kana syariat. Fa in qila maka seandaina ditaroskeun, ditanyakeun, aqsamallahu, Allah teh pan parantos bersumpah, bi anna Muhammadan alaihi salatu wassalamu minal mursalin, sumpah bahwa Nabi Muhammad teh eta termasuk para rasul. Fa in kana hadal qasamu lil kufar, maka seandaina ieu sumpah teh ditujukeun ka jalma-jalma kafir, bi ayyu saddiqu bi anna Muhammadan alaihi salamu minal mursalin, supaya eta jalma-jalma kalalapir teh ngabenerkeun bahwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh termasuk para rasul, fahum la yusaddiqun, maka ternyata eta tetep bae jalma kafir teh teu daekeun iman, teu daekeun ngabenerkeun najan disumpahan oge ku Allah. Wa in kana lil muslimina, sareng seandaina ieu sumpah teh ditujukeun pikeun jalma-jalma muslim, bi ayyu saddiqu, supaya eta jalma-jalma muslim teh percaya anna Muhammadan, bahwa Kangjeng Nabi Muhammad teh laminal mursalina, bener-bener termasuk sebagian tina pirang-pirang para rasul. Pahum,
yusaddiquna bila qasami, maka ari jalma-jalma muslim mata percayaeun ngabenerkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sanajan tanpa aya sumpah Allah oge. Fama faidatul qasami, naon atuh ari faidahna atawa manfaatna atawa gunana Allah bersumpah tina ieu surat Yasin. Kudu bisa eta ngajawabna. Bisi aya tetangga nanya kitu, Pak Ustad, nah Allah make kudu sumpah sagala rupa bahwa Kangjeng Nabi teu termasuk putusanana. Da teu sumpah ge abdi mah tos iman atuh. Lamun sumpah eta pikeun jalma kafir geuning nepi ka ayeuna ge loba keneh jalma kafir. Naon atuh gunana Allah sumpah? Nah, lamun teu bisa ngajawaban urang era eta, baru geus disebut ustad ku batur. Cek nanya teh jakal aing disebut ustad ke si eta. Ternyata teu bisa ngajawab kitu-kitu acan. Ali Kang Herman nyaho cenah, puguh henteu. Ngan untung bae aya Syekh Hamami ujiba saur Syekh Hamami jawab lamun aya pertanyaan kitu jawab ulah cicing bae. Kumaha jawabna Syekh? Bi anna Allah Ta'ala sanyanyana bahwa Allah Ta'ala aroda ayu akida kalamahu lil munkirin, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sumpah nate ingin memperkuat firmana ka jalma-jalma anu inkar. Fal qasamu karna ari qasam atawa sumpah teh naun eta hiji warna atau hiji bentuk, salah satu bentuk minat takkid tina taukid, pikeun menguatkan kalam, pikeun menguatkan ceritaan. Falidalika kumargi kitu aqsamallahu ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah bihi kalawan eta qasam lil hujjati pikeun hujjah atawa argumentasi sebagai pembuktian kebenaran tersebut pikeun jalma-jalma anu inkar, anu teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumatak lamun aya jalma-jalma diseret ka neraka, disiksa di neraka, moal bisa berdalil deui. Pan urang mah teu nyaho sugan teu aya nabi, moal bisa ngomong kitu. Naon sebabna? Pan ieu wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Allah telah bersumpah bahwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh adalah sebagian para rasul, termasuk para rasul. Mata ketika jelema diseret ka neraka geus moal bisa deui mengelak, moal bisa deui ngadalil kumaha-kumaha oge. Sugan aya jelema diseret ka neraka gara-gara riba, ai punten ai sugan teu riba teh halal, teu terang abdi mah teu bisa. Sebab dina Al-Qur'an tos dijelaskeun mana anu halal, mana anu haram. Diperkuat deui ku penjelasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tetep bae sok sanajan rasul tos diutus, Al-Qur'an tos dilungsurkeun, oge penjelasan-penjelasan tos begitu banyak ka ieu umat manusia teh. Tetep bae Allah maha adil, maha bijaksana. Ketika jelema-jelema rek diseret ka jero neraka teh ditanya heula ku penjaga neraka, kunaon si anjeun make daek berbuat maksiat nepi ka anjeun termasuk ahli neraka. Nah waktu anjeun di dunia teh can aya anu dakwah, nah can aya anu memberikan peringatan ka anjeun waktu di dunia. Etakan bahasa teh bahasa dina surat Al-Mulk ayat 8. Kullama ulqiya
fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Wallahu a'lamu bimuradih. Kullama setiap kali ulkiya dibabetkeun fiha kana jero neraka. Saha nu dibabetkeun ka jero neraka teh? Faujun, kelompok jalma-jalma kafir. Sa'alahum, maka bakal ditanya heula ka eta jalma kafir teh. Saha nu nanyana? Khazanatuha, penjaga-penjaga neraka. Alam yatikum nadhir, nah teu pernah datang ka mararaneh wahai kafir jalma anu nyingsieun ka anjeun, jalma anu memberikan peringatan ka anjeun waktu di dunia. Kok bisa si anjeun asup ka neraka? Piraku deui eueuh nu ngabejaan di dunia teh. Begitu ieu calon ahli neraka teh ditanya seperti itu ku malaikat penjaga neraka. Qalu bala qad ja'ana nadhir. Wallahu a'lamu bimuradih. Qalu ngarombong eta calon neraka teh, bala sumuhun pisan qad ja'ana, bener-bener parantos dongkap ka abdi sadaya. Saha? Nadhirun, seorang pemberi peringatan. Fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai'. Wallahu a'lamu bimuradih. Fakadzabna, akan tetapi abdi sadaya teh ngabohongkeun ka eta pemberi peringatan, ngabohongkeun ka Rasul Allah, ngabohongkeun ka para ustad, ngabohongkeun ka para kiai teh daek ngadenge kana papatahna. Wa qulna, sareng ketika Kangjeng Nabi dakwah ka abdi, ketika ustad dakwah di kampung abdi, ketika kiai dakwah di kampung abdi, abdi ngomong kieu, ma nazzalallahu min syai'. Lah Allah mah teu sing nurunkeun kitu, Allah mah teu sing ngomong kitu. Eta mah jijienan Muhammad, eta mah pinter-pinterna ustad we jeung kiai. Tah baheula kula ngomong kitu jadi we ayeuna diseret kana neraka. In antum illa fi dhalalin kabir. Kemudian saur malaikat penjaga teh, maneh mah bener-bener jalma-jalma anu berada di dalam kesesatan anu besar. Sakitu Allah tos nurunkeun para nabi, tos ngutus para utusan. Utusanana wafat dikirimkeun deui para sahabat, para tabiin kabeh dieuna atuh para kiai sareng para ustad. Tapi maneh ketika didakwahan teh kalakah ngabohongkeun. Kusabab anjeun geus ngabohongkeun ka jalma-jalma nu memberikan peringatan, maka anjeun bener-bener kaasupkeun jalma nu sesat, sehingga anjeun layak disiksa di jero neraka jahannam. Na'udzubillah min dzalik. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wallahu a'lamu bimuradih. Ialah penyesalan anu sangat besar bagi penghuni neraka. Wa qalu, sehingga eta jalma-jalma ahli neraka yang ngomong,
Lau kunna duh seandaina kaula baheula nasma'u ngadengikeun kana papatah au nakilu atawa abdi sadaya teh mikirkeun atawa merenungi kana eta peringatan teh makunna pasti kami moal aya fi ashabis sa'ir moal aya kaula ayeuna dina jero neraka sa'ir nyaeta neraka nu bergejolak teh. Mudah-mudahan urang sadayana sing ulah termasuk jalma-jalma anu diseret ka jero neraka ku sabab teu nurut kana Al-Qur'an, teu nurut ka Allah sareng ka Rasulullah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tanzilal azizir rahim. Wallahu a'lamu bissawab.